Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangken wasta pun aris simkuring TMTS Asobaria baris ngadongeng sirem jeng japati. Aya sirem rek minum di sisi walungan keur ngarayap ka handap maneh nanti soledat pluk rag-rag kana cai. Hadena caina rada ngeyeum beu palebah dinya mah tapi keukeuh we ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sirem gegeron, tulung, tulung, ieu kuring rek ti karelep tulungan. Kabeneran aya japati keur cindeten dina dahan kai anu nyodor ka luhureun cai. Kadengeun ku japati barang hareret ka handap katenjoan sirem keur kokosehan. Japati karunyaan geleber hiber japati bari ngegel daun salamar som diasumkeun daun ka hareupeun sireum tuluy sireum muntang kana daun daun dibawa ka darat ku japati sok digolerkeun kana taneuh sireum ngahaturkeun nuhun ka japati anu tos ngalepaskeun manehna tina bahaya dina hiji mangsa. Japati teh cindeuteun deui dina dahan kai anu nyodor ka walungan tea. Ti sireum anu baheula ku manehna ditulungan oge aya dina hanapeun tangkal. Ti kajauhan aya panigaran nyamperkeun leumpangna ka keuteuyepan. Tatalang kelila sireum buru-buru nyamperkeun japati bari ngaharewos ka manehna. Heh japati, teu aya panigaran keur ngintip buru-buru geura hiber. Panigaran geus ngawangkang badelna japati buru-buru hiber isukna japati papangih deui jeung sireum cek japati nuhun pisan sakadang sireum kuring tos disalametkeun ku anjeun tina lepas tina balai jawab sireum ari eta mah kapanan kawajiban sarerea nulungan batur anu arek menang cilaka komo kieumah pan abdi hirup keneh teh lantaran tos ditulungan ku sampean tah kitu cenah lalakon sireum jeung japati anu akur jeung silih tulungan abdi gaduh si sindiran tah kieu geuranya itu lenang layangan manuk heulang puputeran at urang teh hirup teu sorangan kudu daek silih tulungan. Sakitu nu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.